Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya muarek ngijing sila bengkok senembah saja husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan cadule ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung urang menta kanu maha kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga riungan urang sadaya di ieu tempat dijadikeun cukang lantaran datangna rahmat magfirah Allah pikeun urang sakumna. Birehing setiap manusia hirup sadar kana kasalahan masing-masing tungkul tempatna kaluluputan tanggah tempatna kalelepatan. Lamun lain Allah maha panghampura tangtu urang sakabehna kagolongkeun jalma nu baris carilaka. Para asatidah qori-qoriah mubalig-mubalighah hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lemur Bapak Kades Bapak Kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang ngariung di ieu tempat boga maksud nu dituju boga maksud nu diseja. Sakedap deui urang mayunan sasih Ramadan. Moga-moga Ramadan anu dinten Salasa insyaallah urang sakabehna aya dina kasehatan aya dina nilai Allah subhanahu wa ta'ala kapanggil di bulan Ramadan malah mandar dipupus sakabeh dosa perdosaan urang sakumna. Ibu miwah bapa sadaya aya nu ngaran hirup teh neangan kabarokahan. Nganu jadi persoalan barokah hayang ngarti tepati nu akhirna neangan barokah sok salah jeung sok gagabah. Nyanaon atuh nu disebut barokah? Nu disebut barokah mah al barokatu huwa ziyadatul khair.
simpel nama barokah teh nyieun alus hasil alus. Lamun ieu ku ibu dianggap pangaosan alus maka hasil nanti bubar ti dieu. Anu pedit gera bager, nu goreng jeung dulur gera akur, nu sok pasea jeung tatangga jadi tara, nu geus eueuh ka inung bapa sing eling laku lampah kolot anu geus eueuh. Tah kakara eta disebut barokah. Lamun teu kitu-kitu acan nu pedit anger jeung dulur teu akur anger, tatangga haben pasea tah naon hartina pangaosan ayeuna. Matak nu disebut barokah mah al barokatu huwa jadatul khair. Nyieun alus hasil nage kudu alus. Bapak tahajud alus alus naon hasilna? Urang salat alus alus naon hasilna? Kadang-kadang urang salat lekoh bacaanana tapi sakapeung mah lekoh ngageunggeureurkeun baturna. Jadi leungit barokahna. Kadang-kadang mah urang oge tahajud peuting-peuting gugah tapi eleh ku status. Memeh tahajud ge geus nyieun heula status OTW tahajud. Akhirna tahajudna teu jadi pahalana eueuh. Matak barokah mah khusus keur nu jalma-jalma nu hatena teh geus bener-bener leungit we, hayang dipikaresep, hayang disanjung, hayang dipuji, meunang barokah. Ai kitu mah masih keneh hayang diajen batur moal aya barokah teh. Mata kuncina hirup mah eueuh deui hate. Barokah ilmu ku amalna, amal nu mana? Amal nu teu dibeja-beja. 2 poe Ramadan dekul taraweh status paragpag. Alhamdulillah taraweh kedua lancar, katilu kaopat les eueuh si eta mah ti masjid. Geus maca Quran, geus maca sholawat, nyieun status. Rada serak saeutik tos ngaon Quran sawewengi pan ieu teh gehel nu kitu batuh teh. Jadi hanya sebatas ukur butuh disanjung jeung dipuja-puji ku batur padahal urang teh saha? Nana gerhana teh saha? Disebut al-mukarram kuring nolak, disebut ustad kuring nolak, disebut kiai ge kuring nolak. Nah mah jeung nolak acan pantes kuring disebut ustad, can pantes kuring disebut kiai, matak calana biasa, bajuna baju biasa, ngomong ge ngomong biasa, da kuring manusia biasa, lain manusia nu luar biasa. Ieu ngomong ge ngomong sunah, teu sugan ku Arab. Sabab kuring sadar lamun kuring di Purwakarta ngomong Arab, ibu jangar kuring lieur. Atau cobaan ku Inggris in the name of Allah the merciful the compassionate, ngartos teh ibu. Boro-boro ibu urang ge meunang ngapalkeun ti subuh tadi. Jeung teu bisa dibalikan deui. Ari kitu mah kuring nepikeun ku bahasa urang nyatana bahasa Sunda, pan lumayan belenyeh seuri meureun ngarti teh matak seuri ge. Tah matak hadirin kaum muslimin, barokah na hiji perkara teh gumantung tina kaayaan dirina. Ilmu barokah ku amalna, umur barokah ku manfaatna, harta barokah ku sodakohna, jabatan barokah ku bisa deket deheus jeung rakyatna, ustad barokah ku bisa ngamalkeun ilmuna, lain sakadar bisa ngomongkeunana. Matak nu jadi ustad teh berat. Ieu teh diantara dosa nu pangbadag-badagna teh kuring Pak, loba ngomong araringgis nol amal. Pan eta teh urang pisan teh. Lamun ngomongkeun tahajud, yuk toong ka Cimaung nu ngomong tahajud, molor pakades aslina. Lamun nerangkeun sedekah daerah atuh. Innamal shadaqata lil fuqara, sarodako yen sedekah teh mah rezeki nu geus aya, dua ngulum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah. Isuk teh ibu bakal sarodako, masjid kasumbang, yatim kabere, fakir miskin katulungan. Kuring mah ngomong sedekah boro-boro isuk, poe ayeuna ge kuring lain sedekah. Naon atuh ngajamret ladang sedekah? Mana bukti sakedeung deui ceramah beres bakal aya nu ngudag. Cing teu naon eta sedekahna heudeuk ditampa ku kuring, heuda butuh. Jadi kumaha atuh ieu teh barokah teh? Sabenerna barokah mah aya di bapa Pak, lain aya di kuring. Matak toong nu disebut al-mukarram teh yang mulia teh nu mere, lain nu dibere. Cicing ya bisi heli ya. Nu disebut al-mukarram teh nu mere, lain nu dibere.
tak ayeuna status kuring datang ka dieu nu mere tawa nu dibere. Berarti al mukarram teh ieu tanu dipayuneun sim kuring. Apan ieu mas takdirna ge dibere lain mere. Malahan mah kuring ge hayang menang barokah. Da malahan mah kuring datang ka dieu teh tilu teh pahala ku Allah disimpen teh hiji mawa mobil make bensin berarti pahala harta kuring. Dua ieu teh kuring teh keur ngomongkeun ilmu. Insyaallah meureun ku Allah dibere pahala tina ilmu kuring. Katilu silaturahmi nu teu wawuh jadi wawuh, nu teu apal jadi apal. Oh ieu nana gerhana teh tilu tah lamun teu dibere. Kumaha atuh lamun dibere? Amplop ku urang dieu tah nu tilu leungit ngan duit meunang. Tinggal tanya kana awak kuring eta kitu bebengok maneh ustad. Dek milih duit milih pahala. Kira-kira jawabanana naon ibu? Halo suudon kadinya. Ai panya urang dieu teh bersih hate gitu. Ai teh curigaan gitu. Eta kitu jawaban ustad kira-kira naon akur jeung ibu. Berarti hate kuring teh lain hate nabi, Pak. Matak tong disanjung-sanjung, tong dipuja-puja, tong dipuji-puji. Kuring nana gerhana manusia biasa, lain manusia luar biasa. Urang bawa lalakon hirup, mun ibu hayang menang barokah tina ilmu, amalkeun. Geuning kanyataan mah. Kabeh ge arapal ilmu tahajud geuning unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu sedekah tapi naha yatim miskin diarantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi sakapeung kamari beda pilihan ge gurger wae. Anu Anis asa aing pang Anisna, nu Prabowo asa aing pang Prabowona, nu Ganyar asa aing pang Ganyarna. Ai kuring loba nanya cinta tetanggaan jeung maneh ateuing babuge henteu pan garelo teh Pak. Ayeuna geus muncul anu meunangna saha nu didukung ku Kang Deddy Mulyadi, Prabowo Subianto. Heuh urang mah rakyat miluan we. Deuk sasaha ge mangsa bodoh da anger tahlil mah jeung tatangga. Gerasok ayeuna Prabowo telepon, "Bapak gitu, Pak Presiden di sini ada yang meninggal, hoyong dipang tahlilkeun." Pasti jawabanana sorry ye ustad dirinya ge aya keneh jauh-jauh kuduna yang di Jakarta. Matakeun era politik mada geus ayeuna mah hijikeun deui kuatkeun deui urang dulur jeung dulur tatangga jeung tatangga kakara barokah hirup. Geus ayeuna mah nu pihak Anies wayahna kudu nampak, nu Ganyar wayahna kudu narima, nu pemenang heukeun bae entong nepak dada. Naon sababna 5 tahun ka hareup tugas keur nungguan nagara Indonesia kudu maju jaya jeung abadi. Well tah aduh matak politik nu hade mah Pak Kades demi Allah politik rakyat leutik polos ya tam. Rakyat leutik mah polos ditanya, "Bu, naha make jeung milih Anies Baswedan?" "Hayang jaga Jakarta." "Ari ibu di mana?" "Di Purwakarta." "Jeung teh Bu, naha Prabowo?" "Karunya 3 kali eleh wae." Politik rakyat. Cing teh ibu naha Ganyar Pranowo dewasa jeung koloteun naon alesanana huisan kabeh. Matak geus beres teh da rakyat mah adem ayem. Tapi nu di luhur Pak, nu eleh encan narima. Kunaon sababna? Boga kepentingan khusus, rakyat mah teu penting-penting amat. Kamari ge geuning aya nu ngolo ka ibunya. Beas 2 kilo, duit 100.000. Minyak geuning saparapat. Ditarima ditampa ari palabah nyoblos bingung da poho deui nu mere kurumuy teh si Komeng. Nah jadi si Komeng nu meunang Pak kaci da si Komeng teu make modal meunang pedah make foto keur kieu. Ayeuna teh ibu teh ngadorakakeun batur beas nu ditampa minyak nu ditarima duit nu ditampa jadi henteu pan rumah sakit Cisarua pinuh kahanap make korol partai kaluhur make baligo haben we coblos aduh jeung teh ieu aya rakyat ayeuna geuning palalintar duit dicokot nyoblos ka nu sejen atuh abdi teh miluan harita teh di ditu teh da cing teh ulah dosa teuing garwe miluan tukang coblos aya teh ditewak sajam dikerem di rumah sakit dianggap nu gelo duaan. Timbul pertanyaan, kunaon make jeung kitu lantaran melaan kahayang.
Padahal nu ngaran takdir teu bisa hayang, teu bisa embung. Ngaran takdir itu teu bisa hayang, teu bisa embung. Loba jelema hayang tapi terjadi stres, loba jelema embung tapi jadi narimakeun. Matak barokah tina perkara kahirupan teh entong aya kahayang jeung tong nolak embung. Da jelema nu loba teuing kahayang mah bisi teu kahontal akhirna bingung. Gedongna heueuh sigrong, mobilna heueuh mewah, sawahna heueuh lega, ngan kabeh sertifikat di bank. Akhirna teu beunang kesenangan saeutik-eutik acan. Nu sangsara teu hayang unyam inyem, naha eueuh tanon keur mayar. Ieu barokah malur, imah butut HS tibra. Dahar jeung hulu peda mirasa, awak jag-jag, udud teu eureun, teu boga panyakit paru-paru saeutik-eutik acan. Ternyata penyakit terjadi lain karena dahareun, tapi penyakit terjadi karena siksik melikna hate. Batur nyeun gedong panas tiris, batur meuli sawah ratug angen, batur meuli mobil blus ka rumah sakit, batur nyeun pila paeh si eta. Matak datang na Ramadan teh kudu bersih heula hate lur. Nah kuncina bersih hate, sabab jelema nu bersih hate mah hampura bakal kabikeun ku Allah, dipilih ku Gusti Allah. Sabab Nabi Muhammad ge kunaon nabi dipilih jadi nabi, lantaran nabi milih pilihan Allah. Simple, hirup hayang sukses mah enteng. Kunaon Kang Dedi Mulyadi jadi karena Kang Dedi loba milih kahayang Allah katimbang kahayang dirina. Sok pikiran ku bapak moal di sacelewerekeun. Kunaon Pak Kades jadi kades? Sabab Pak Kades aya hiji amal anu milih kahayang Allah lain kahayang dirina. Nya eta mah rahasia pribadi masing-masing. Atuh ibu bade nanya ka kuring, kunaon ustadna na viral? Pilihan Allah. Sabab kuring bisa jadi aya amal anu milih pilihan Allah. Rahasia eta lain kudu amalan-amalan teuing lain. Hate sumberna Pak. Lamun jelema beunghar daek infak daek sodako, maka beungharna abadi langgeng dunia langgeng akhirat. Lamun jelema beunghar mung nulungan nu butuh, mung nalang anu susah, ngantep kanu sangsara, beungharna hanya sebatas dunia, geus maot mah tempo hartana beak ku anak-anakna. Wel tah. Sedil atuh da. Matak lamun hirup geus beunghar hayang barokah, pikanyaah nu sangsara gera bantu rakyat leutik. Naon sababna? Aya nyurulung cai panon tengah peuting, bebeja ka pangeranna Gusti, parakeun milikna, deketkeun rizkina, panjangkeun umurna. Barokahna jelema sangsara lalajoan ku ibu nalika zaman Nabi Musa alaihi salam. Aya jelema sangsara bebeakan, datang peuting bingung sare, datang berang bingung dahar. Ieu mah sasangsara-sangsaran urang, sasangsara-sangsarana ibu teu pernah datang peuting bingung sare, kasur boga angel boga simut boga. Ieu mah datang peuting bingung sare, datang berang bingung dahar. Sangsara bebeakan datang ka Nabi Musa, ya Musa, kaula teh sangsara bebeakan, dituding-tuding ku batur, dihina-hina ku batur, cing nyobaan kuring hayang hirup beunghar. Akhirna Nabi Musa nulungan menta ka Allah, ya Allah beungharkeun si fulan. Maka bahasa Allah ka Nabi Musa, hei Musa, lain ku kami teu dibeungharkeun, ngan lamun manehna beunghar maka bakal maot isukan, lamun manehna sangsara maka panjang umur. Tinggal pilih ka bapak-bapak jeung ibu-ibu, deuk beunghar isuk paeh, deuk sangsara panjang umur. Pek mangga sok pangmilihkeun. Beunghar, gedong, sigrong, mobil mewah, sawah lega, isuk dikubur. Sangsara ngan panjang umur, kira-kira urang dek milih mana? Ah, beunghar. Eueuh nu nanya kitu. Ieu mah jelema Pak saking ku jengkel-jengkelna hirup sangsara, bae Musa. Kuring dek milih beunghar mangsa bodoh, isuk dek paeh oge. Teu nanaon, ridho kami. Akhirna ngadoa deui, Gusti milih beunghar mangsa bodoh maot oge. Ternyata modalan hei Musa, dimodalan ku domba 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 20 tahun teu maot-maot, beungharna bebeakan. Datang ka Nabi Musa, ya Musa, kaula geus beunghar, ari anjeun nabi lain,
Cek Nabi Musa, nabi nah gitu. Cek anjeun kuring lamun beunghar bakal maut, ternyata kuring teu maut-maut. Kade Musa, lamun ibu aya perjanjian jeung Allah beunghar isuk maut, tuluy 20 teu maut, deuk ditagih moal. Moal teu kieu alhamdulillah Allah pohoeun. Mage jeung aya Allah poho. Ternyata Nabi Musa bertanya, "Ya Allah, kunaon si fulan geuning beunghar teu maut-maut?" Maka jawabanana, "Ya Musa, deuk dimautkeun kumaha eta jalma sedengkeun unggal peuting loba jelema ceurik nyurucud cai panona ngadoakeun ka eta jalma supaya panjang umurna lantaran harta dibagi-bagi kahirupan kasasamana. Tah matak hayang panjang umur, hayang berkah milik, teangan jelema nu susah bere. Harayang panjang umur, teangan bubar tire nu boga hutang pangmayarkeun." Cek ibu teh boro-boro mayar nu batur cenah nu aing ge gede. Ari hayang panjang umur. Sabab naon hartina beunghar lamun leungit barokahna. Sedengkeun harta bakal barokah lamun loba jelema nu ngadahar tina eta harta. Yatim, miskin, fakir, kabere pa akhirna ku Allah dibarokahkeun hirupna. Mana barokahna? Mun bapa nyekelan duit 1 juta, lamun di dia nu haladir nyekelan duit 1 juta, maka nu dipenta ku Allah 25.000. 25.000 tina 1 juta. Nu 25 bakal nyalametkeun 875. Tapi lamun 25 teu dikaluarkeun, maka bakal jadi penyakit karena angka 875. Tina 1 juta nu dikaluarkeun 25.000, maka nu 25 bakal jadi penyelamat karena 875. Tapi lamun 25 tadi dikaluarkeun maka bakal jadi penyakit karena angka 875. Lamun telepat ieu tamu calon bupati mun teu salahnya. Kang sehat deui. Nuhun. Calon bupati Purwakarta itu urang ge apal. Da boga perjanjian engke meunang cenah ditabeuh deui ustadna jadi ceuk abdi teh lah. Maka abdi ngadoakeun kun payakun sing jadi lah. Asli nyabunya. Mudah-mudahan pun lanceuk sejatandang Makalangan di Kabupaten Purwakarta kun payakun Allah sing dijadikeun. Nah belah dia mah aminna rada cara bawa Apan amin teh mugi Allah ngaijabah. Amin mugi Allah ngaijabah. Allah mah bakal ngaijabah ngan ijabah oge ku bapak ibu. Kumaha carana engke teang coblos haben amin-aminan aya nyoblos kanu lain teu jadi-jadi. Oh hujan banyak padahal kalau kaluhur ya Pak teu sabiosok. Barokahna tina harta 1 juta dikaluarkeun 25 nyalametkeun 875. Lamun 25 teu kaluar tina 1 juta maka jadi penyakit karena angka 875. Bikeun ka anakna bakal baong, bikeun ka pamajikanna bakal badung, diteleg ku urang jadi sumsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa, bakal jadi penyakit 10 tahun teu ngaluarkeun tina angka 25. Rumah sakit mana geura pilih anu bakal milih angka 10 juta, Pak. Mata barokah tina harta eta. Ayeuna manusia di alam dunia pan boga 3 sobat anu satia, si dadap, si waru, si kadu. Jadi balad urang teh aya 3, si dadap, si waru, si kadu. Lamun si dadap menta duit anu gede moal burung dibere, mun si dadap menta imah anu badag moal burung dibikeun. Saha eta si dadap? Anak jeung pamajikan. 2 si waru mah lamun menta tengah peuting kudu hudang pasti bakal hudang. Lamun harta urang digunasi ka ku batur pasti bakal dilawan. Saha si waru? Harta bana jeung pangkat. Sedengkeun nu katilu Pak si kadu mah sobat urang teh agama. Ternyata tina anak pamajikan tina harta jeung agama mana anu melaan nepi ka akhirat jaga iwal agama. Jelema boga harta gedong sigrong mobil mewah sawalega lol malaikat nyabut nyawana terus dikubur gedong cicing mobil cicing pamajikan ukur nganterkeun nepi ka luhureun kubur.
Allah sejarahna pamajikannya kasalaki nepi ka milu hayang dikubur. Allah malahan mah eta mah iwalti awewe lebay. Lamun salaki maot geuning ti luhur jiga nu heueuh. Bapak ari abdi bade jeung saha ngiring we abdi. Lamun kuring tukang nguburkeun dijejak ku aing mah jug si rek milu mah kitu ah. Geus geblus mah ka jero Pak. Sok pada ngaruang moal teu kokosehan kaluar deui. Cing teh lain rek milu rada gelo sak ustad. Tungguan 100 poe natus ngaranna nu ngomongkeun nyaah ka salaki beres natus la ilaha illallah begerna jiga angkot eueuh penumpang asli eta baheula mah geuning salaki deuk maot je bade jeung saha emak ngiring emak pret geus natus mah asli Pak begerna jiga angkot eueuh penumpang dicarek teh ya atuh gaul saeutik meuni kararuno matak di dunia mah cinta teh bohong bener wadul Pak matak di dieu ya bapak-bapak omat ulah beger jeung budak SMA lamun bapak umur 50 tahun heg aya nu bogoheun budak SMA umur 20 pikir deui Pak sabab nu 50 tahun mah usaha keur ngedeng gedong kajieun sawah boga mobil aya eta nu 20 ngablu we Pak aya deui nu paling paur 50 tahun naik kana angka 80 tahun nu 20 naik kana angka 40 bapak maot hampura nu cicing di gedong bapak anu nyekelan mobil bapak maru Pak mata ulah kade bisi ibu ungut-ungutan urun bahagia urun lain bangga so mata manusia boga sobat tilu hiji anak pamajikan dua harta jabatan katilu agama jujur Pak ka anak pamajikan dipenta 100 juta dibikeun menta imah gede dibikeun menta mobil dibikeun sedengkeun urang maot anak pamajikan ukur bisa nempo luhur kuburan harta bana jabatan urang maot teu milu saeutik-eutik acan gedong cicing mobil cicing sawah cicing tapi agama nu aya dina hate bapak milu nepi ka akhirat bahkan Allah nakon man rebuka urang menjaga heheotan di ditu teh nu ngajawab ternyata amal urang dina agama bener matak sing harade lamun harta pake sodako lamun jabatan pake manfaat ke rakyatna lain dagang baligo pabadag-badag ngolo we jeung ngolo kalam da murid Dedi Mulyadi mah kieu tengker mengpeng aya apan bupati teh engke teh bakal dicoblos ku urang maka geus jadi teh tong sok mopohokeun urang ari keur hayang alet-aletan jeung rakyat ai geus jadi geblus ke alam gaib teh tapi kuring yakin ini pun lanceuk pendidikanana ti Kang Dedi Mulyadi yakin seyakin-yakinna bakal persis ngan moal persis teuing pasti bakal jigah Kang Dedi Mulyadi nyaah ka rakyatna wawuh ka rakyatna nyaho kanu susah apa kanu lapar bisa nyusut saipanon rakyat mata keur kuring mah teu hararayang jadi pejabat rugi talung kene jadi ustad mah baceo sajam 2 jam balik gemol calon bupati wayahna ayeuna sumping ka ieu tempat ulah wakamuli bisi ieu anggaran kurang wayahna sing ngeurepan ku kades jeung calon bupati rakyat mah ibu urang uih we apa ngaran pamimpin mah ieu Siliwangi ari silih-silih ai wangi seungit jadi deuk nyengitan rakyat lain deuk ngabauan awak deuk nyengitan rakyat lapar anjeunna pangheulana lapar rakyat seubeuh anjeunna pangpaneurina seubeuh rakyat geuleuh anjeunna mah bisa deudeuh inilah Prabu Siliwangi koprok euy sabadoa barokahna jabatan nah da geus maot mah atuh jabatan cicing sawah cicing imah cicing iwalti agama anu mangaruhan jabatan agama nu mangaruhan harta agama nu mangaruhan kana hirup maka agama bakal bebela di alam akhirat jaga termasuk urang ayeuna ngariung sakedeung deui bulan Ramadan datang wayahna janji Allah kami nolak ibadahna
kami nolak saumna, kami nolak salatna, kami nolak segala rupa bentuk peribadahan sapanjang anak goreng patut ka indung bapana. Hiji, kami nolak ibadahna sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Cicing nya nu di tukang juga aya reaksi euy. Jiga nu rarumasa teh geuning. Jug tual balik moal teu nyeniran urang. Tilu, kami nolak puasana, kami nolak salatna, kami nolak segala rupa ibadahna sapanjang dulur goreng jeung dulurna. Kahiji, naon hartina bapa salat, naon hartina ibadah haji tiap tahun, naon hartina pangaosan, naon hartina kuring ceramah, naon hartina muka Quran, naon hartina maca sholawat sapanjang poe ayeuna urang can ngadatangan kolot menta hampura boa kolot keur sono ka anak, boa kolot hayang tepung jeung anak, sedegen urang teu eling-eling kana jadi kolot hampura, salat bakal hampa, dunia bakal ancur, rezeki bakal heureut, jabatan ge ukur pupulasan. Sabab aya kolot anu teu katepungan ku urang. Mungpang mengpeng inung urang masih kena aya bapa aya gerak tepungan bubar ti dieu sakedeung deui Ramadan datang sumujud kanu jadi kolot ma hampura jisim abdi ti leutik ngajengkelkeun ised gade ngeselkeun hapunten teu acan tiasa mulang tarima kanu jadi kolot balung bang timur datang na Ramadan berkah bakal datang. Eudeup moal bisi aya di antara urang nu hadir pernah pabaeud-baeud jeung kolot, pernah ngahoa kolot, nyentak kolot, maka apa perjanjian dunia jeung Allahna, laut siap bahena, angin siap gedena, bumi siap ancurna, gunung siap bituna, beh dituna kabeh angin topan puting beliung bakal datangna lamun anak wani nganyerikeun inung bapana, artina dunia teu ridoeun nalika inung bapana dihianat ku nu ngaran anakna. Ternyata poe ayeuna tempo ku ibu jelegur di belah kidul, jeleger di belah kaler, cikeneh kamari Majalengka, lol deui baheula Aceh, di mana-mana bencana alam, padahal moal aya alam mere bencana, hakikatna mah aya panyakit manusia, nyatana kolot nyeri hate ku nu ngaran anakna, ngomong henteu ukur nyurucud cai panona, maka dunia geus siap ngancurkeun eta budakna. Matak dina maotna ge dina maotna malaikat mapan badai maotna Kangjeng Nabi nanya, ya Rasulullah, wios ku kami dicabut nyawa dinten ayeuna. Ceuk Nabi teh mangga, kami geus teu kuat hayang tepung jeung Allah. Eta malaikat ka Nabi nepi ka nanya, urang manu hadir di dieu Pak, malaikat moal loba nanya, geus geregeteun hayang nyabutan ayeuna keneh tah. Nah, apan urang mah rumasa anu hadir di dieu teh jujur we, baredegong ka kolotna teh. Ibu baheula ngalaman 6 tahun, bapak ngalaman ngora, kuring ngalaman umur 3 tahun, saha urang baheula keur umur 6 tahun, saha urang baheula keur umur 7 tahun, saha urang baheula keur umur ngora, saha ibu anu lalajo wayang bari bobogohan dinu poek teh saha tah? Saha Pak baretu anu nolol tina janela imah rana deuk dipeletok ku hancip teh saha tah? Saha anu sakola loba mabal teh saha? Saha anu ku kolot dititah ngadon kalah luas leos kamana karep teh saha? Dititah mencetan nyai pang mencetankeun sirah, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Mung nyai pang nincakankeun suku, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Ayeuna ibu geus kolot boga budak, budak urang titah nyi pang mencetankeun sirah, kumaha jawaban budak ibu ayeuna ka ibu? Lebok. Janji Allah kontan Pak, dosa kanungaran inung bapa boro-boro akhirat di dunia ku kami dikontanan supaya ngarasakeun kana kanyeri inung bapana. Well ta ayeuna mah bapa geus sarerepuh, ibu geus karolot, hayang mencetan kolot, hayang nangkep kolot, hayang nyuuh dina lahunan kolot, hayang bebeja masalah hirup ka kolot, hayang jadi bahan panyamung ka susah urang jeung kolot, tapi hampura tuh belah ditu ukur tutunggul anu ngecentul di luhur kubur reketek kana hate ukur bisa mere simbol ku kekembangan 7 rupa, artina maknana geras sengitan itu kolot ku kahirupan urang poe ayeuna. Neangan barokah di mana? Ti kuburan. Cicing rada sensitif bab nu kieu mah. Neangan barokah ti kuburan. Kumaha carana?
tepungan kuburan kolot, bersihan kuburan anak, ngehuleng heula sakedapan, saha kolot urang bareto, masjid dimakmurkeun, yatim kabere, miskin kabantuan, bubar anak di kuburan, lakukeun perkara dosa dilakukeun ku kolot, itulah barokah tina kuburan kolot. Lamun ayeuna nepungan kuburan, pedit anger, tah teuing urang teu tanggung jawab. Kumed anger teuing. Ingat-ingat ibu nalika kolot rek eueuh baheula. Kamarana anak hayang tepung babarengan bisi ieu panungtungan. Ieu teh amanat kolot, artina dulur sing akur jeung dulur, baraya kudu akur jeung baraya. Bubar ti kuburan lain sakadar kembang diawurkeun, tapi kembang artina seungit, geras seungitan kuburan kolot lain ku parfum, seungitan ku akhlak ibu saenggeus kolot geus eueuh. Nu baong gerak rem sedih atuh da. Nu bedegong gerak eureun. Naha teu karunya ka kolot bakal ditanya baongna anak ngadidik teu anjeun ka anak nepi ka baong di dunia. Ceuk eta kolot ngadidik disakolakeun dipasantrenkeun, tapi naha baong jeung bedegong ceuk kolot teh bedegong teh dituna. Tuh heuh ya bageurna urang teh Pak hasil ladang didikan kolot nyaan. Mata poin pertama naon hartina salat, naon hartina zakat, naon hartina saum, sapanjang anak goreng patut ka indung jeung bapana. Ibu ngalaman baheula keur leutik gering, kolot keur teu boga duit, nyokot cai jeung uyah, dikompres sirahna, dokter nu mana eta ubarna. Ternyata kolot aya proses kanyaah kanu jadi anakna. Pok kolot nyarita nyai geras sehat, hoyong naon sok emak engke bakal digugu, asal nyai sehat, padahal mah duit teu boga, hirup sangsara, tapi omongan geus nyieun janji kanu ngaran anakna. Artina kolot ngubaran lahir ku cai uyahna, ngubaran batin ku dongeng jeung caritana. Mata goreng patut nu ngaran anak, hampura dunia geus siap ancur, langit geus siap murag, panon poe geus bakal ilang cahayana, bahkan neraka geus ngentap-ngentapan nungguan anak nu goreng patut kanu jadi indung bapana. Pan ieu teh baheula teh baredegong. Ameureun bapa ge kudu ngaku lah. Ibu ge sami tina kiceupna ge kiceup inget. Dititah ku kolot tara ngagugu. Ayeuna mah kolot geus eueuh nyeri hatena luar biasa. Baheula urang minta duit ka kolot, kolot teu mere lantaran kolot teu boga. Ayeuna mah ibu geus boga duit hayang mere ka kolot, kolotna nu geus eueuh. Bener teh. Nya matak tuh tepungan kuburan kolot beresihan. Ai kuburan batur di bareresihan, ai kuburan kolot urang nu mana nya tutunggulna poho deui. Ye eta anak amit-amit Gusti. Nah ari urang sok ngajugjug nu jauh, sok neang nu anggang teu bisa ngorehkeun anu deukeut. Iya tah nu deukeut mah diteun urang. Bener. Matak lamun ieu ge calon bupati lamun teh mah aya nu ti Bandung, nu ti Jakarta, tong dicoblos ku urang Purwakarta. Jauh si eta mah. Coblos mah nya urang Purwakarta lah. Kuring nyalon di dieu tong dicoblos. Kuring mah urang Cimaung, pasti ngamajukeun Cimaung, tapi Purwakarta nu bakal ngamajukeun Purwakarta. Ya mah da aneh Purwakarta nyoblos orang Jakarta, wawuh henteu apa henteu. Nu akhirna teh cenah pejabat teh penipu, cing teh nyoblos saha? Urang Jakarta. Susul ka ditu. Coblos mah urang dieu. Termasuk urang ge ka kuburan nama ke jeung neangan kuburan nu jauh. Nu di Tasik, nu di Cirebon, nu di Sukabumi, iya nu deket ya kolot urang Pak. Naon sababna? Moal aya anu leuwih jadi malaikat sabenerna di alam dunia iwati indung jeung bapa urang. Bener. Geratanya ka jalma nu sarukses, geratanya bisa dipercaya. Naon kunci kasuksesan? Hiji Pak, curucurna cai panon indung jeung bapa murag kana mun nu ngaran anakna. Maka Bapak Bupati, Bapak RW, Bapak Kades, Bapak Kadus kuring yakin mereka orang nu paling ajrih kanu jadi indung bapana. Kaasup sim kuring eueuh jelema nu dihargaan ku urang mah asli tah. Kajeun Bupati Bandung datang, tara abdi tara suntangan, nah datara panggih. Dah abdi mah suntanganna keur indung. Malah tadi ge cinta mah doakeun ka mana ka Purwakarta. Oh cenah lemur Kang Dedi nya salam baktos. Oh cinta aya da anak buahna ditepikeun ku abdi nu mah eta. Ai mana teh cenah ayeuna teh ka mana ka Purwakarta digabrug tadi teh. Heuh cenah ku emak didoakeun sing hasil. Nah da heueuh atuh Pak. Sing hasil.
Alhamdulillah sing loba nu mikanya cenah ka maneh teh bener doa kolot mah asli jugnya raaheun. Gerak Pak engke Bandungan bakal we teh amplop-amplopnya teh Pak. Ngan lamun kumaha lamun eueuh, tah lamun eueuh lain doa inung abdi teu diijabah, panitia we kurang persiapan. Tuh. Aya mana cenah kamari ti mana ti Tasik mawa naon Ranginang, aya Dodol ti Garut, aya Borondong Majalengka, aya Wajid Cililin, ari ayeuna cenah ti mana Purwakarta, mere naon cenah maneh deuk mawa nya teuing teu kumaha engke bari emah. Tah naon kira-kira Purwakarta? Kiripik, Simpik. Oh, Simpik teh naon, Pak? Simping. Oh, cing karek ditempo dina dusnya. Lamun eueuh berarti ieu anak buah Kang Dedi. Waduh. Simping. Sate kolong. Oh, lain mau bisa dibawa itu. Ngeus eta we simping. Tah lamun engke eueuh, aduh ngawadul teu sadar. Wangsul kuring kasubuhnakeun pun biang sok ratug angen cing teh mah kunaon lain gerak kulem heunungguan maneh kolot mah hariwang eta teh bener ibu sok hariwang lamun anak can wangsul. Mata ku abdi teh pangganti keur hariwangna teh ieu cing teh mah abdi nya cacanakan jug eureun teh ratugna teh. Mata lamun ti dieu eueuh teh aduh sieun ratug we urang mah tuluy. Simping cing teh mah ditempo teh nah cenah lain ateuing cing teh itu mun ngawadul mah. Inung Pak. Nah, lol deui pun Bapak, aya Bapak cing teh hayang naon da aing ngahargaan anak teh lain ka inung wungkul jeung ka Bapak. Cing teh Pak, aya Bapak hayang naon? Oh, cenah kolot mah bolu. Cing teh rek sapasi rek setengah hiji. Nah, mungpang mengpeng inung aya Bapak aya sugemakeun ti ayeuna moal pernah anak sangsara lamun ngajamin kolotna justru anak bakal sangsara lamun kolot hayang teu dibere. Bandungan saklabah Pak. Tahajudna mineng, duhana unggal poe, maca Qur'anna lekat, ceramahna alus. Tapi naha ku Allah disiksa nepi ka 3 tahun dina sakaratna. Aya naon? Ternyata dosa kanungaran inung teu bisa nyugemakeun kanungaran kolot, nyeri hate lantaran salabah miheulakeun pangabutuh pamajikan, mohokeun kanu jadi inungna. Ieu penyakit sararea ieu. Coba ayeuna Ramadan can datang tanggal 1 Syawal can datang pamajikan geus ngaharewos, Pak engke mah acuk teh. Nu warna ungu urang kapelan, malahan mah tiungna urang denai sakantenan. Bapak heureun deuk nyarita kanu jadi pemajikan. Sabenerna Bapak teh hayang mere heula ka kolot. Tapi keung, nama kejeung keung, bebongok pemajikan sok nyarek. Pare ka mana? Ieu boga duit rek dibikeun kanu jadi inung. Molor we jeung itu, ta eta dorakana ibu teh tah. Da alus nama lain kitu pemajikan nu hade mah Pak, gaduh artos sabaraha urang jajabkeun ka ibu rama Bapak, entos ti ditu jajabkeun ka ibu rama abdi. Ta eta pemajikan soleh mah lur nu kitu lur. Nanda sanajan keprok ting aya ting eueuh di dieu teh. Eta wios kitu abdi mah teu dipangmeserkeun acuk ge wios bisi ieu. Keun da abdi mah kitu acuk ge seueur, bisi ibu rama teu gaduh acuk, yuk urang jajabkeun ieu acuk kanggo ibu rama, sugemakeun meungpeung keur aya da engke mah ukur nu nilaman lagi boeh warna bodas. Paingan atunya dosa pangbadag-badagna adalah dosa ka inung, dosa ka Bapak. Mungpang meungpeung inung aya sugemakeun ti ayeuna da geus eueuh mah deuk mere naon, hanya doa Pak. Leres Pak? Doa. Salat urang ditolak, zakat urang ditolak, saum urang ditolak, sapanjang pamajikan goreng batut ka salakina. Cicing ibu tong hayang balik cicing heula. Cicing. Cicing we heula. Jeung nu reka sigeungan ibu cicing heula cicing. Pamajikan goreng patut ka salakina. Salaki teh ngeh luat leet kesa ngoprot. Melaan saha? Melaan pamajikan. Nu macul, nu kuli, nu nanggung, nu itu, nu ieu. Tak hampir semplak duitna bikeun ka pamajikan. Pamajikan edas teu mikir beulikeun kana kuota. Sidik salaki keur nanggung jagong keneh eta pamajikan tiktokan di jalan. Kupur tah kana karunia kanikmatan pamere salaki.
kudu kumaha atuh cep cek ibu teh supaya man nebus dosa ka salaki gampang balik usaha samut nalawang panto bapana gering sumping cokot paculna laan sapatuna porosotkeun kaos kakina leos nyokot cai bikeun ka salaki pupuntenan ibu teh punten gitu bapana cai teh ukur cai herang teu ngangge gula suruput karasa amisna ternyata nu amis lain gulana nu amis teh budi ibu ka salakina beres gitu suntangan ka salaki palebah morosotkeun kaos kaki ulah wani-wani nyigeung hatena bau tarasi naik kana duitna beuki bawa ka cai bapak geura ibak ieu patertos tabu dua bisi teu acan netepan dek weuh salaki mandi ibu tong ngablu cicing heula keluar ti cai bapak ieu sarungna ieu bajuna ieu kopiahna kebutkeun sajadahna mangga bapak geura netepan geblus salaki netepan kuliwet ibu kahareup deuk nyuuh kana lahunan salaki bapana capelung sariput tunduh geuning bapak melaan jisim abdi hapunten jisim abdi ta eta pak anu mukakeun lawang surga ngan da di ieu teh ceramah teh jero teuing ditempotina kiceupna teh eueuh nu kitu teh eueuh aya oge salaki datang tujuk langsung nagok menang duit teu ta eta lamun loba tuh cek bapak anu belah dieu lolobana eta teh nyaan sepuh oh eta nyaah teuing jadi salaki capek kana tujuk menang duit teh cek salaki teh boro-boro jukan tawang teh geuning banyak aduh rek kumaha Senen Bang Emo salasa MBK rebo PNPM lain mikir maneh teh salaki moal betah di imah pak lamun dongeng ibu sarupa kitu tapi ibu oge ada kikituan ka salaki teh ka salaki nu kumaha heula atuh tah ayeuna bapak nu hayang balik wah cilaka cenah salaki nu kumaha salaki nu ngarti nu surti kana kahayang pamajikan hayang gelis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan lain ieu mah lipstik geus dicokelan ku bilik wedak geus ipis beas eueuh ai tutah titah hooh geura nyangu mana beasna heuting keusik bikeun ibu wah ieu mah balik aya bahan silik kerebes kupingkeun cenah bapak-bapak hayang gelis dangdanan hayang jongjon rasikoan heeh ieu mah nepi ka aduh ampun Gusti sok jadi artina balen saimbang mah geura dangdan tah wedak lipstikna make over atuh nu mahal sakalian lain anu pias kieu ditembot jadi barang dahar teh geuning digegel senok teh sing teh kunaon ibu ngegel senok sieun antel bibir kana kuah mah geura masak tapasakeunana mah geura nyangu tabeasna mah dangdan yeuh alatna mah geura diparfum tah parfumna mah geura ibak yeuh sabun seungitna ibu deuk barang penta moal ka salaki lamun salaki ngarti kupingkeun pak kupingkeun moal ari sare hayang jeung nu seungit aya mandian ku sabun gandu puguh asa hees jeung domah Garut salah saha jadi pek ibu boga surga di mana di salakina bahkan cek Nabi Muhammad pangheulana kaum Hawa nu ka surga adalah istri Nabi Bilal bin Robah nepi ka cemburu Siti Khadijah Siti Aisyah ya Rasul nah Bilal bin Robah istrina kunaon kitu jug nganjang maneh ka ditu nganjang Aisyah trok assalamualaikum waalaikumsalam saha di luar abdi Aisyah hampura moal dibukakeun tulak naha can widi tinu jadi caroge wayahna tong asup ka imah lantaran abdi can widi tinu jadi caroge abdi Aisyah balik deui isukna trok assalamualaikum waalaikumsalam saha di luar abdi Aisyah ngan jeung Hasan sok Aisyah malebet ngan Hasan tuna di luar naha dan nu diizinna ge Aisyah wungkul Hasan mah henteu enjing rek ka dieu deui mawa tiluan Aisyah Hasan Husein saha di luar Aisyah jeung saha Hasan jeung Husein wayahna Aisyah jeung Hasan lebet ngan Husein cicing na golodom naha can gaduh widi ti caroge abdi berarti surga ibu patuh kana jadi salaki lain salaki nyaba nyeun status sabulaneun teu aya caroge hayang aya nu ngeclok
riweuh teh sanggup tuh ibu juga istri Bilal bin Robah mun aya semah gitu sa di luar nana gerhana punten Pak Ustad tong kalebet abdi teu acan gaduh izin tinu jadi caroge biheung ayeuna ge ka dieu teuing izin teuing henteu matak ieu teh teuing ibadah teuing lain Pak keur kaum ibu-ibu mah teuing ibadah teuing lain aya keur bapa mah jelas jadi ibadah tuh tempo anu teu datang ka dieu keur nyangu keur masak salaki datang Pak hampura abdi teu pangaosan naha pan teu acan widi ti bapak bu nah ari maneh atuh urang tuang we anu sakantenan da mah teu acan neda barang dahar babarengan ibadah Pak ayeuna ibu masak acan nyaho abdi apa posisi wayah kieu atuh Pak nyangu acan masak acan melaan pengajian hayang tepung jeung calon bupati hayang tepung jeung kades hayang tepung jeung nana gerhana nepi ka poho ka salaki tasing sadar ayeuna teh pepalengkingan dina kursi salaki teh nungguan ibu lila teuing ceramahna balik ibu bakal sore jug amek nih ti mana heula pangaosan lain nyangu aduh sia nyarek pangaosan kafir sia mah nah dedek Ramadan teh pasti wae atuh sadaya matak ibadah bakal ditampa lamun pamajikan alus kasalaki sanggup bubar ti dieu wayahna ibu boga dosa kasalaki tangkep bubar ti dieu cicing lain seserian wae atuh bubar ti dieu wayahna kasalaki ayah yai mung gitu wah sok ayeuna ge araya merenya bapak kudu sarayap siap deuk ditangkep Pak ayah sakedap deui Ramadan maafin mami mami papi ari cicing di kampung horoream kusuna we doa telo salat ditolak saum ditolak segala rupa ibadah ditolak sapanjang dulur goreng jeung dulur bisi bapak-bapak pernah sesentak hoa ka batur Allah moal ngahampura dosa jelema samemeh eta jelema dihampura ku papada jelema bener pan Pak nya kitu Allah moal waka narima ngahampura jelema samemeh eta jelema dihampura ku papada jelema matak sim kuring sakedeung deung ka salah sarek Ramadan hapunten ibu da tukang ceramah mah jujur we bisi nyigeung bisi nyelekete kana kelek bisi sumaramah kana bayah mentege kana angan hapunten nya Bu atau ibu ge bisi ngomongkeun urang ayeuna ditungguan menta hampurahlah ka urang urang bubarkeun dosa jeung perdosaan urang sabab Ramadan adalah bulan anu bakal dihapusna manusia tina perkara dosa ngan aya nu ngaganyel Allah teh hiji bisi aya kena dosa ka indung bapa dua bisi aya dosa ka salaki tilu bisi aya dosa ka dulur bubarkeun heula jeung eta maka Allah narima karena sabara perkara ibadahna sanajan lain bubuk nu gede bubuk leutik sekalipun Allah nampak Allah moal ngahampura dosa jelema samemeh eta jelema dihampura ku papada jelema malah mandar ayeuna indung bapa urang parantos teu aya gera tepungan juga gera bebeja ber gera doakeun kalawan hade naha moal aya jasa nu paling hade moal aya cinta nu paling sejati adalah cinta indung bapa kanu jadi anak-anakna leres Pak moal aya kuring lamun eueuh indung bapa kuring moal aya bapa lamun eueuh indung jeung bapa panginten ieu oge calon bupati Purwakarta asli jug gera sumujud kanu jadi indung gera penta doa tinu jadi bapak lantaran cukang lantaran hirup boro-boro mah surga dunia surga akhirat ge ku Allah dibikeun lamun indung bapak mikarido kanu jadi anakna ngan lamun indung bapak teu mikarido hampura anak maksa dunia senang ngan akhirat moal aya kasenangan ridallahu pirido walidain wasutullahi pisutil walidain ridho Allah gumantung ridho indung bapak murka Allah gumantung murkana indung bapak matak urang ingat-ingat urang sadar baheula pernah pabaeud-baeud jeung kolot saminggu 2 minggu kadang-kadang jengkel nyeri hate kudu ngaran kolot aya deui nu leuwih doraka nalika anak ngariung datang ka indung bapa menta warisan bari kolot aya keneh bari bapa aya keneh moal aya jelema nu beunghar ku warisan kuring deuk make demi Allah moal aya jelema beunghar ku nu ngaran warisan bandungan kolot geus eueuh indung geus eueuh warisan beak di jarualan kunaon kolot nyeri hate Pak naha atuh ku kolot bet dibikeun sieun anak papaseaan bener ya wayahna urang-urang ya wayahna salaku umat Islam
ngariung ka kolot teh lain mikanya kalau ka emak mempeng aya bapak mempeng aya wayahna bagikeun ayeuna beak harta kolot sarua jeung nyangsara kolot pak kolot teuneun dibungsu pamajikanana rewel kolot cicing dicikal pamajikanana sieun akhirna nu ngaran kolot bingung kaditu bingung ka dieu bingung padahal eta teh anakna nama gejeng bingung sabab anak urang geus kawin sedengkeun kawin jeung anak batur leres sepuh paingan harta loba kolot geus eueuh bakal loba kajadian harta bakal beak di jarwalan lamun kolot geus eueuh ternyata kolot teu mikarido kana perkara eta Allah mangkaning penyakit sararea wayahna naon sababna Pak heueuh kolot mah atuh neangan harta teh meunang cape lungse meunang lu atlet kasa ngoprot anak kuat ngeunah aduh kana ngajualan wae memang kolot mikeun ngan hatena tanya ridoeun teu gening dibikeun mikeun lain hartina ridho tapi ingis ku biserempan ku buah anak jeung anak parasea padahal adilna kolot tempo ku bapak baheula sok aya konca pepetek hiji dibagi 3 lauk hiji bagi 3 nog hiji bagi 3 tempe hiji bagi 3 anjeunna mah kolot ukur lalajo ibu wen waregna teh boga budak 3 pepetek dibagi 3 boga budak 3 nog dibagi 3 boga budak 3 lauk dibagi 3 kolot mah ukur nyaksian Pak ngalamannya kehidupan eta sok simpulkeun ku urang ayeuna kolot sok bareng daharna jeung urang tara anak heula kolot mah lalajo berarti kolot mah sesa ayeuna urang geus karolot kieu nadek tega tuluy-tuluyan kolot disiksa ku kahirupan urang ibu geus kawin boga anak salaki gawe pamajikanna gawe di mana anakna nu bener ibu nyaan ibu baheula keur leutik kolot deuk dahar ibu leos ka cai eureun kolot daharna tengah peuting ibu jebleh ngaganggu sarena kolot ayeuna ibu geus sagodek kieu incu urang masih ngajengkeun kanu ngaran kolot urang deuk nepi ka iraha doraka lara sepuh paingan Allah moal ngahampura eta geuning bahkan nu terakhir sapaat Kangjeng Nabi Muhammad moal neurak ka jelema anu goreng patut hirupna kanu jadi kolotna Nabi engke pangrepot-repotna ya Allah ieu teh umat kami sanajan dosa jeung doraka kumaha ceuk Allah hepek tulungan Muhammad da anjeun boga sapaat jait Pak ya Allah ieu umat kami naon dosana bisa jadi tina judi bisa jadi tina naon sok Muhammad asal boga 2 kalimat syahadat anjeun nu bakal melaan ya Allah ieu umat kami maka cek Allah Muhammad wayahna entong dibelaan mangkeluk seperti eta nah Gusti deuk sarua umat kami bener eta umat kami bener eta umat anjeun hamba kami tapi aya di dunia inung bapana teu mikarido kana hirupna maka kami geus nyiptakeun ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain ridho Allah gumantung ridho inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa maka Muhammad ulah dibere sapaat bebongok eta budak lantaran kolot teu mikarido kana eta budak simpulkeun ku bapa dosa nu pang badag-badagna adalah dosa nganyerikeun hate nu ngaran kolotna well cukup 4:30 abdi reka bale enah Pak 2,5 jam mungkin sumbing 4:30 beres maghrib ti maghrib lios ka KBB Kabupaten Bandung Barat jadi di dia sajam cekap lah salam baktos ka Kang Haji Dedi atau kusim kuring didoakeun ya lanceuk kuring ibu nitip pang nyobloskeun pang nyobloskeun sanaja anggang kana da Kang kan we deukeutan para kades lah caketan ya para kades para camat mudah-mudahan orang teh Purwakarta teh sing maju bahkan Purwakarta teh jadi kiblat kabupaten anu lain amin atuh doakeun oge sim kuring sing panjang yuswa sing istiqomah ternyata kikieuan teh Pak lain enteng buratna luar biasa jadi jelema viral teh lain enteng tapi bangana beger oge hese sing sumpah Pak jadi lamun kuring bager lain kuring nu bager tapi Allah keur menjarakeun hirup kuring budak ngora hayang lah ulin tapi geuning henteu apaan diwengku di penjara ku jadwal ayeuna ka dieu ka baleena leos ka KBB isuk geus balenyang deui iraha urang deuk baungna atuh Pak jadi bageurna kuring teh lain kahayang kuring takdir Allah nu ngahaja Allah menjara hirup kuring benernya
coba lamun kuring nganggur beureun geus diskotik kemarin atau ngenyet nyaho atuh teu apal tuh batak anu pang hade-hadena bager mah nalika bapak teu boga pagawean tapi bapak bager tak eta nu alus mah kuring mah deuk bager ge mah aja da sibuk atuh teu bisa moncor ka mana-mana bener Bu tah sakitu mudah-mudahan ibu geus sarehat jara ragjag Allah maparinan kaberkahan kabarokahan hirup sarta maparinan milik jeung rezeki dina bulan Ramadan engke urang bebaskeun dosa jeung perdosaan urang malah mandar Allah nampi kana peribadahan urang sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamri hampura anu kateda luhur saur teu ka ukur sabda nu teu ka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.